mah ini aja bola. Kita sabah, nurut baik ayo, asal laki. Gitu. Yang mata nurut aduh ya deh. Naon sih bah? Aku aing nih si anak wakna. Oh, di ada demi tadi. Supaya nurut. Yang manusia aku dibalikin dibalik deh. Nah, Mulai nemu gada mah aing mah. Eling kelompok toksinan dis anjir eling. Produksi anjir eling. Enon ada si bin Enon. Oh. Bukan. Oh. Desi binti Enon ya syirk Allah. Ya Allah. Anu ada di tempat karena Desi binti Enon ya hari waso anjun ya Allah. Jaringan jenak orang. Ampun. Aku nih bah. Kau udah marah. Ini aja bola. Kita sabah. Kita usaha. Ayo para bunan ku salah Oh, kena. di pelabuhan salakina. Baik deh. Gimana abah teh ieu teh? Aing marahin abah Oh, aing mah. manuk. Oh, panggil atuh si abahna tuh. Panggil si abahna. Abahna. Heeh. Sok panggil heula abah gitu. Wah, lu bener, Pak. Jadi dikerjain. Biar nurut terus ini. Pengaruhi. Kayu makhlukna. Mau jadi mangut bae teh. Iya. Semua jelas. Jangan kata Sun. Weh. Ayo ini. Aya perlu, Bah. Ayo perlu. Heeh, aya perlu. Perlu naon ini. Iya perlu iya. Si teteh iya jadi ka suami teh meni nurut pisan cenah hari. Keren. Naon ini. Tak ieu tah. Tadi aya makhluk apa ieu di dieu ya? Si teh aya makhluk apa? Laporan. Tadi teh nepi emang ka ditu? Bangsa ada demit mah kabur buat deh. Bohong ya baca titahnya abah teh. Abah di mana itu teh? Lira ke sira ya mah. Heeh.
Korot mah hariwang ningali kitu wae teh cenah aku nurut bae ka ieu asa laki gitu. Ya mata nurut aduh ya teh. Naon sih bah? Aku aing nih si anawakna. Oh di ada demi tadi. Supaya nurut. Dah ini rek minta tolong ke abah. Kumaha ya? Nah, supaya bersih we ulah aya dedemitan bah. Akan geus kawin sia teh. Nya geus kawin. Ambong aing mah. Ambong. Nya bersihkeun dedemitna eta. Dedemitna. Amun dibersihkeun dedemitna ge geusan budak ya. Ya eta mah ari geusan teu namanya eta mah balik deui ka ieu. Daling deui ka dirina. Heeh, nu penting dedemitna weukeun heula kitu. Aing meureunan ieu. Pangbongbong na megatkeun ieu. Lain megatkeun dedemitna. Ieu mah dedemitna. Eta pangaruhna kaluargeun kene are masalah. Rumah tanggana mah lanjut teu nama balik deui ka jenisna gitu, Bah. Udah embung ya ge megatkeun mah. Aduh, gitu mah. Moal naon ya ka, Abah? Moal ari dedemit tadi eueuhkeun mah. Abah di mana sih, Bah? Hatiku lah ya, Abah. Banten. Tadi aya nu ngagorowan. Saha bagorowan Abah? Nya saja ya tuh kokolot orang baheula. Bener. Bapak urang sararea teh nya. Ada bapak jadikeun kolot anjeunna teh. Mada cai koco jeung parukuyan ka dieu. Parukuyan, di. Jeung cai koco. Wayahna ge cai kocona kudu nepi ka cai budak ya. Panikeun gitu maksudna, Bah. Heeh. Tenang, Bah. Selain tiker ieu doh sia teh. Naon, Abah? Asa ngagieukeun mah. Oh. Atuh geus hilang sanakan bos aing Oh, ieu. buka dua cenah, Bah. Coba eta. Anak-anak ge. Aduh kalau teh kerek nyadar aduh. Heeh. Anak ngeuh, Bah, kalau oge. Kumaha sih? Nah. Ya mah boga anak hadek kira ieu eling. Aing mah sekarang nih. Sugan teh baheula mah cinta we, Bang. Sugan teh itu, Bah. Mana-mana cenah, Bang. Enggak sekarang mah. Ke mana-mana. Hanya mau bisa tuh lo pada mengenal ribu wae itu lagi. Aku tuh Abah. Yang mau sanunya aku dibalik deh. Benar. Mulai boga sama aing mah. Wah, punten, Bang. Nyana, Bang. Ya ampun bae hayang. Kajian kan makhluk kan. Sungai lele. Boga ras. Makhluk. Ampun. Keluar nih. Ngedek kena isan wari. Pangaruh anu baheula. Suarna ieu cai, sebutan cai rasa keluar anjeun. Hodam nangalikan rasa. Neng naon teh? Neng Desi. Neng Desi bener neng Desi rasa. Punjar anjeun dan ieu jasad Neng Desi bin Enon.
Kuyumban dina ya. Segala masalah. Ya, Sukmana ya. Di mana, Bah? Ayo abang boarding ke 17 tahunan lebih 15 ya na dia murana. 15 tahun. Desi bin Enon. Tah, wah, Sukmana Desi Benenon. Hadir. Warinya. Suk. Juga heureun nya. Catrek aya hareupeun. Astaga. Eling kena ya pemikiran jasad. Sepi wadah. Enggak mau. Eling kena pedak sidinan yang jesi anjun eling. Udah si anjun eling. 2000 berapa? 2010. 2007. Ya belum ya. Ya belum. Ya. Bah, asak belum. Bener-bener iya cana pada kuyan. Kayak kuyur kucai ya. Oh, guyur kok cai ieu. Baru mana Baru gitu. mana. So, Bisa diapu kayak kuyur. Tangke sana ya. bawa balik. Pandikan. Di mana aya tuh cenah, Bah? Aduh daya mah lain Lain teh ieu, Bah. aja sebur aja. Itu emo gitu mah jang. Nah, Ya. heeh. Karena usaha ge panghoream Makana cenah secara ekonomi lah tinu duit tak kitu we ge jiga nu nyaman we cenah, Bah, itu. Kolot teh jeung kolot wae jarina teh. Oh nya halus. Kolot mah. Halus. Ya halus ada setahun 2 tahun mah 11 tahun mah, Bah. Sih. Halus teuing berarti kolot teh bagus. Hikmat geur ya, Bah. Kalau tadi nurut wae deh, kena antep. Bik ngali anak karunya, ningali babalak cak mah. Boga budak, kudu sinta dahar ya kalau nampak mikiran dan emang gitu sih. Akhirnya dia mau tunjung. Ngeunah namunan. Dang di Paraban, numpak hayang. Usaha dek hande-hande. Pemajikan antep pun cenah bapana ieu hirup kene. Tah gitu wae, Bah. Da aya ieu dunyana mau jeung seudik ge cenah. Aing mah dek hande-hande gitu. Mun aing jadi bapana, ku aing disantet dah. Muga minan kitu mah. Para gede kabayar tuh, Bah. Hah? Hanya main beunghar mah dengan modalkeun we. Lumayan deh ya berapa juta jadi modalkeun minan terus ke bangun gitu. Akhirna geus 5 jutaan geus berekeun. Eta barakali datang, Bah, lalaki dah, Bah, ka Abah teh. Barakali datang. Dua kali ke bubukuan ini boleh tuh ngono. Depan aja bebara duit nu 100.000. Oh, mana aja 100.000. Tahun 2007. 2007 mah 100.000 mah nya lumayan. Nya budak atuh saya tenang duit mah di mana meureunnan bot teuing manang di budak eta kedeh mun kolotna. Jadi, Bah. Maksud Harampes, Bah.